Assalamualaikum Baraya. Kita lanjutkan bersih-bersih Bang Barongan Cumantaka. Urang lajengkeun ngabersihan Bang Barongan Cumantaka. Sateuacan dibersihkeun, sebelum dibersihkan kita jemur dulu, urang poe heula mumpung panas. Alhamdulillah henteu mendung geuning dinten ayeuna teh. Urang simpen di dieu ieu, dipoekeun heula supados ieu karungna sareng selendang sama selendangna atanapi karembongna henteu apek. Nah, sesudah dijemur saatosna dipoe, urang bersihan, kita bersihkan ini. Baraya, ieu Bang Barongan teh Bang Barongan anu paling pertama. Ini Bang Barongan pertama di lingkung seni reak Mustika Jaya Makmur. Bang Barongan ini bikinan Asep dari Desa Rancakalong, dari lingkung seni reak Lugai Gentra Pusaka. Nah, kalau rekan-rekan Baraya semuanya yang ingin pesan, silahkan hubungi Asep di lingkung.